Asak tah. Bah, eta bener bah. Tah ieu asak-asak tah mojang tah nu ieu tah. King, ala king. Ala king. Ala asak ala tah tah nu ieu tah geus meujeunna. Tah ieu ala we ala. Alanya. Ala. Ala. Ayo juragan. Tah mah di dieu nepi ka tungtung ieu teh. Oma tong sieun ku warisannya ieu. Pikir mamah jeung keur budak engke kabeh. Nya oma keur mamah ieu. Keur nanaon sia maneh di dieu? Juragan. Paling nang kade nya ngabuli deui ka aing sia. Nuju ngiuhan, Nuju ngiuhan juragan. Mohon, nuju ngiuhan juragan. Awas sia mau nang kade. Henteu. Juragan nilai kieu, eta sareng ieu, sareng istrina. Aduh. Mantap juragan. Hebat pisan eta mah juragan teh. Aduh, sampai kalayeut kieu sareng juragan tuh. Ari nu kamari saha eta? Eta teh nu kadua. Oh, gitu juragan. Hebat pisan eta. Juragan eta nilayeut kitu rahasiana kumaha juragan? Ku duit, ku duit, ku loba duit jadi adil. Ah, rek nurutan ininya nurutan juragan. Ah, henteu. Mah bisa eta duit pang-pangna mah juragan. Duit. Bener hebat pisan juragan. Mah bisa nyaruan ieu mah juragan mah. Hebat. Om. Mau kemana nih? Mau nyari Adiki. Adiki yang mana ya? Yang punya usaha kerupuk. Wah aja aku nih. Soalnya ini tanah ini di sini. Iya. Apa di sini? Nah, Iya. Saya aja. Kalau ada keperluan mah. Juragan. Juragan jonehin, juragan. Juragan. Ieu mah nu abi calon abi ieu mah. Ngono wae. Nomor WA-nya berapa, Neng? Teuing ah, cunihin. Siap. Juragan. Gitu dasar juragan. Dasar erek di dia nu katilu ieu. Jeung katilu. Juragan cunihin. Puas, puas ya puas. Juragan ciblok.